Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tayna kal kausar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Shadaqallahul adzim. Wallahu a'lam bimuradih. Kusim kuring dipihormat, mugia sadayana dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Pengurus DKM Kesepuhan, DKM Masjid Al-Ikhwan Kampung Leuwi Seeng, hormatin sim kuring kasadayana para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah, mugia sadayana abdi sadayana aya dina rahmat sinareng magfirah ti Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Langkung tipayun, mangga urang sami-sami urang muji syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala. Anu mana alhamdulillah wa syukru ni'amillah bi kudratillah bi fadlillah bi aunillah. Alhamdulillah urang sadayana didugikeun yuswa urang sadayana dina dinten Sabtu kaping 14 bulan Julhijjah 1442 Hijriah ieu, mugia sisa yuswa urang sadayana tiasa leres-leres dianggo kanggo ngalaksanakeun amal soleh. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat sinareng salam mugia tetap dilimpah curahkan ka panutan urang sadayana buktosna habibana wa nabiyana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka sadayana keluargana, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna, kum mugi abdi sadayana termasuk umat mantena, mugi abdi sadayana ya Allah engke di yaumil kiamah keng syafaatul uzma di Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat, mangga urang sami-sami urang niatan heula calik di ieu makom nyaeta seja itikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu itikafa fi hadal masjid taqurban ilallah sunnata lillahi ta'ala. Sateuacana
karena hanca derasan ieu mangga urang sami-sami urang munajat ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Mugia ku barokahna aosan surat Al-Fatihah ieu urang didugikeun barokahna sinareng pahalana di antawisna nu kahiji. Mugia sadayana para bapak para ibu samudayana simkuring dina sadidintenna nuju milarian rizkina anu parantos diatur ku Allah Subhanahu wa taala ka abdi sadayana boh ku ngalangkungan anu tanina anu buburuhna pada negerina swastana baik anu di kotana di kampungna. Mugia sadayana abdi sadayana sing digampilkeun kaeng rezeki anu halalan thayyiba kanggo pibekeleun ibadah ka Gusti Allah sinareng kanggo ngabiayaan para putra-putri abdi sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo sadayana para putra putri urang sadayana termasuk abdi sadayana nuju talabul ilmina baik anu sadidintenna di tingkat PAUDna RA-na madrasah diniyahna di MI SD-na SMP MTS-na madrasah aliyah SMA SMK-na atanapi anu di perguruan tinggina di pondok pesantrenna atanapi ku ngalangkungan pangawasan mingonanana atanapi sasihanana. Mugia sadayana abdi sadayana para putra abdi sadayana sing dicerdaskeun sing dipinterkeun ilmuna sing manfaat dunya akhirat sing dijantenkeun hamba-hamba Allah anu muttaqin janten hamba-hamba Allah anu soleh-solehah sadayana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hablana minas salihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah nu salanjengna di antawisna kanggo ibu-ibu anu nuju ka kandungan. Mugia sadayana sing disalametkeun anu ngandungna sinareng anu dikandungna. Mugia sing dilancarkeun dina waktos babaranana murang kalihna sing janten murang kalih anu soleh-solehah anu bertakwa ka Allah, iman ka Allah, teras tiasa taat ka Allah ka Rasul nya termasuk kanggo ibu ramakna wabil khusus anu nuju ka kandungan kanggo ibu Wawat, ibu Lastri di Bandung, ibu Mia, ibu Amel, ibu Eis, ibu Ayulan, ibu Wati, ibu Siti Umayyah, ibu Opi, ibu Suci, ibu Wai, kum kasadayana ibu-ibu anu nuju ka kandungan sadayana kaum muslimat atanapi anu teu acan gaduh putrana mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing enggal digaduhkeun sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo wargi-wargi urang sadayana anu nuju teu daramang boh teu damang lahir atanapi teu damang batin. Mugia sadayana sing didaramangkeun deui sing disehatkeun deui wabil khusus anu nuju teu daramang kanggo Bapak Ian Jumian, teras Bapak Amin, teras Ibu Dede, teras Ceu Ade, teras Ma En, kum kasadayana. Mugia sadayana anu juta daramang baik anu di kampungna anu di kotana atanapi anu di rumah sakitna mugia sadayana sing disehatkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala. Karasan ayeuna
masih keneh panten kondisi keayaan bangsa Indonesia atau napi secara globalnya secara dunia masih keneh aya pandemi COVID-19 ieu mugia sadayana sing diteayakeun deui sing dihilangkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Allahumma rabban nasi adhi bil ba'sa isbi anta syafila sifa ila sifauka sifa ala yugodirhu saqoma. Allahumma sholli ala sayidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah nu salajengna kanggo sadayana pamaksa dan abdi sadayana, baik pamaksa dan dunyana, pamaksa dan akhiratna. Allah langkung uninga karena pamaksa dan abdi sadayana aya dina manahna para bapak para ibu hadirin samudayana, mugia termasuk pamaksa dan masyarakat urang sadayana, mugia sing dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala sing manfaat sing maslahat dunya dugikeun ka akhiratna. Allahumma hasil maqasidi wa maqasidana fi umuri dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah, mugia barokah Fatihah salajengna kanggo sadayana almarhum almarhumah anu parantos aya di alam barjahna ngantosan abdi sadayana anu parantos pupusna. Mugia sadayana kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, kasadayana para anbiya, para rasul, para waliullah, para masyayih, kum kasadayana kaum muslimin wal muslimat anu parantos di alam barjahna, anu parantos ngarantunkeun urang sadayana, mugia sadayana ditampi iman islamna, dihapunten sagarupi dosa perdosana ku Allah Subhanahu wa taala, termasuk anu parantos ngawakapkeun ieu tempat, mugia sadayana teras tumeras dina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Atanapi kamari keneh anu masih keneh enggal anu parantos ngantunkeun nyaeta Bapak Maman Paturrahman ti Palih Tonggoh, atanapi rerencangan SIM kuring di Citatah nyaeta Kang Yuda kamari, kum kasadayana panginten nu parantos ngarantunkeun atanapi neme ibuna Kang Haji Dadan Bardan di Sukahening neme pisan, kum kasadayana panginten guru-guru urang sadayana kaum muslimin wal muslimat, mugia sadayana teras tumeras edina rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Wa ila arwahihim, mangga Bu di sebatan aswadam teh bocah geus aya kayak jeung Mustofa Muhammad jangan umur Bapak jangan Usman. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum raudatan min riyadil jinan wala taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar. Bi barakati surah Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin Nabil Mustafa bisafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ajwajihi wa dzurriyyatihi wa ahlimatil kiram silahumul al-fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was suhada'i was salihin wa jamil malaikatil muqarrabin sayyulahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin. Summa ila hadrati arba'ati sahabati Sayyidina Abi Bakrin, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali wa baqiyati sahabati Rasulillah ajmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami' awliya Allah ta'ala min masyariqil ardi ila maghribiha fi barriha wa bahriha ila simaliha khususan Syekh Abdul Qadir Zilin fil Bagri Syekh Abdul Muhyi Pamijahan Syekh Agan Aun Syekh Mamakudang wa ila hadrati jamil ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa ila hadrati abai wa abaina wa ummahati wa ummahatina wa azdadi wa azdina wa masyayu masyahina wa ila arwahihim mangga guru-guru amdi sareana ibu dan mami ke hijina mustaqim ke hijina muhaimi jangan dadu murtando ke hijina mustaqim. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar bi barakati surah al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati mu'alif wa hadal kitab muhtarul hadis Syekh. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa nafa'na bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Shalawati bil qulub tilumlihan. Allahumma shalli 'ala sayyidina
Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Bi barokati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, mugia nu minuparantos diijabkeun doa abdi sadayana, mugia aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para bapak, para ibu, hadirin samudayana, kumaha daramang? Alhamdulillahirabbil alamin. Di simkuring ti atas nami pribadi nyebunya nedaga ageng sihapuntenna wilujeng boboran Idul Adha nya taqabbalallahu minna wa minkum nya bunya. Mugia sagerupi amaliah abdi sadayana, kawajiban abdi sadayana, pasunatanana sadayana ditampi ku Allah Subhanahu wa taala nya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mangga kantun qala Allah taala eta mohon bismillahirrahmanirrahim qala parantos ngadawuh saha Allah taala nyaeta Gusti Allah Subhanahu wa taala
hartosna ta'ala teh bari maha luhur itu Allah subhanahu wa ta'ala. A'dadtu cenah nyawiskeun kaula saur Allah anu agung, nyiapkeun kaula Allah anu agung, atanapi ngajanjikeun kaula Allah anu maha agung, kasaha li ibadi nyaeta ka pirang-pirang hamba kaula. Hamba kaula anu mana sifatna? Janten sifat as-solihina nyaeta jalmi-jalmi anu saroleh. Sifatna tina ibad gitunya. Kana naon mala aynun ro'at wala udunun samiat wala khotoro ala kolbin bashar. Ta iya teh sifatanana surga bu. Iya teh mala aynun ro'at teh ma kana perkara, ma kana perkara, kana perkara teh ajrun adim nyaeta pahala anu agung, nu ageung. La aynun ro'at, la aynun anu henteu tiasa ningali, henteu aya nu teu tiasa ningali. Ro'at anu ningali itu naon ain. Ro'at anu ningali itu ain. Wala udunun samiat sareng teu aya cepil. Naon samiat anu naon nguping itu udun. Wala khotoro sarang teu kakertegeun ieu perkara ala qalbin bashar kana naon kana hatena hiji jalmi. Rawa parantos ngariwatkeun hukana ieu hadis saha Ibnu Majah nyaeta Ibnu Majah an Abi Hurairata katampi ti Abi Hurairah. Jantan dina hadis ieu, urang sahadis-sahadisnya bu. Dina hadis ieu nguningakeun nyaeta dina hadis anu ka 829 nyaeta hadis tentang netelakeun Allah subhanahu wa ta'ala nyayogikeun pahala. Allah subhanahu wa ta'ala mempersiapkeun pahala atanapi ganjaran anu paling utama, anu paling abdol nyaeta kajalmi anu non, anu soleh. Ta. Ya, dina ieu hadis teh. Janten naon Allah bakal maparin pahala, maparin ganjaran ka pirang-pirang hamba anu soleh teh. Tegesna di dieu teh nyaeta Allah subhanahu wa ta'ala maparin nyawiskeun ka pirang-pirang hambana Allah teh nyaeta sifatna as-solihin, nyaeta pirang-pirang hamba anu non, anu soleh. Sabab mafhum muhalafahna jalmi teh henteu soleh sadayana, aya anu henteu solehna. Nya aya teu solehna termasuk jalmi ge aya jalmi anu mukmin anu iman ka Allah subhanahu wa ta'ala
aya oge jalmi anu kafar, nyata jalmi anu kufur karena mumpang karena ajaran ti Allah Subhanahu wa taala. Tah mana cenah diantawisna termasuk kriteria jalmi anu soleh teh ieu mangrupikeun investasi kanggo urang sadayana. Sabab dina hadis ge diuningakeun geuningannya ida matabnu adam in qata'a amaluhu illa min salasin, kahiji sodakotin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au wawalidin sholihin yad'ulah. Tah diantawisna di mana-mana anak Adam tegesna urang sadayana parantos ku Allah ajalna parantos ditetapkeun dina yuswana sareng sagarupina, eta teh bu bakal terputus amal perbuatanana teh nya. Tapi ku Allah illa dikecualikeun illa min salasin, tilu perkara mangrupikeun sahabat kanggo urang sadayana anu bakal ngocor ila yaumil kiamah. Tak sok diikeun ku murang kalih geuna nya. Sok dinaonkeun, dinadomkeun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa maulana Muhammadin, ganjaranu bakal ngocor ka alam kubur tilu dina hadis Rasul, hiji sodakoh jariah bari ikhlas karena Allah, dua ilmu nu manfaat serta di ala manfaat, katiluna putra anu soleh ngaduakeun ka ibu Rama. Tah eta nyebunya. Tah jadi teu oleh-oleh teras eta murang kalih teh ngaduakeun ka nu janten ibu Rama na. Tah ieu ge bu pirang-pirang hamba anu soleh teh ieu mangrupikeun investasi kanggo urang sadayana. Nya punya tah eta kahiji urang sedekah jariah nya, muda enak kamari aya anu kurban, contoh eta teh bu mangrupikeun insyaallah bakal janten sedekotin jariah ka sadayana masyarakat, ka naon bu, ka parasihan ku sadayana sebagai kesalehan sosial, alhamdulillah. Nya punya tah eta urang ayeuna ilmu anu manfaat, ilmu urang dipilari ku urang ditolam, teras ku urang dilenyepan lebetkeun kana manah, teras ku urang diamalkeun dina kahidupan sadinten janten we ilmu yuntafa'u bihi. Tah nu katiluna nyaeta wa walidin sholihin yad'ulah, mugia abdi sadayana singa gaduhan putra anu solehnya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tah kriteria urang hoyong janten jalmi soleh teh Pak Bu, eta teh henteu naon, bim salabim abah kadabrah ya, urang teh enggak ada gaduhan naon, ngagaduhan prosesnya ku urang ti alit sami di naon di emple-emple murang kalih teh, teras sena ngaosna sagarupina sena salatna nya, tah eta teras aya tos ageungna sami ku urang kadah naon dijaring diaping murang kalih urang sadayana teh sabab titipan ti Allah. Aya mata murang kali mah alit keur alitna hariwang, ageung tos ageungna hariwang, sami kalitu ge punya tah urang ge enak tos ge hariwang ka murang kali teh. Mudah-mudahan sing soleh murang kali urang sadayana ngaduakeun ka urang sadayana,
Urang ge termasuk insyaallah dicatat ku Allah janten hamba-hamba Allah anu soleh. Tiap dinten ngadoakeun kana janten ibu rama urang nu parantos teu aya. Nya, ku urang didoakeun. Insyaallah Bu urang teh janten murang kalih anu soleh. Nya, ketika urang ge pas teu aya ngantunkeun diri pribadi urang teh. Insyaallah Bu urang anu emut kana janten ibu rama urang ngadoakeun. Suatu saat murang kalih urang bakal ngadoakeun kana janten diri pribadi urang abdi sadayana. Hoyong urang didoakeun ku putra-putri urang. Hoyong nya kantenan matak ku urang sadayana cetak murang kalih urang sadayana nya supados janten jami anu soleh solihah nya. Termasuk jami anu soleh teh ieu teh mangrupikeun golongan ti Allah Subhanahu wa taala nu bakal dilebetkeun kana surgana Allah Subhanahu wa taala. Ieu teh jami anu soleh teh kriteria anu kaopat. Anu kahiji golongan janten penduduk ahli surga teh kahiji nyaeta para anbiya nya, para anbiya tuh urang mah tos teka lebet para anbiya. Nu kadua para naon? Para syuhada, jami-jami anu naon? Maut syahid di medan perang nya. Teras anu katiluna nyaeta as-siddiqin nyaeta jami-jami anu naon? Anu sok anu leres dina berbagai perbuatan sinang sagarupina. Tah mugia we urang kaopat ieu nyaeta as-solihina nyaeta jami-jami anu saroleh solihah sadayana nya. Tah eta leres ieu teh mangrupikeun investasi kanggo urang sadayana. Tah ku Allah dipasian ganjaran teh naon? Mala ainun ro'at wala udunun sami'at wala khotoro ala qalbin basyar nya. Ieu teh mangrupikeun sipatan surga, ieu teh jannah teh ya Bu. Naon ma nyaeta perkara perkara teh nya contohna ajrun adim nyaeta pahala anu agung. Tenta kan kantenan nya Bu nya urang ngadua teh Allahumma inna nas'aluka ridho kawal jannah. Ya Allah wa na'udzubika min syaitika wan nar. Ya Allah nyuhunkeun abdi teh naon karidoan surga-Mu ya Allah. Tegasna surga Allah. Nya, tah nu kurang disuhunkeun tiap bada netepan teh. Tah ieu teh ma nyaeta surga. Contohna ajrun adim pahala anu agung tapi engke aya di nikmat anu paling agung deui nya Bu. Nyaeta urang bakal naon? Ningali kana zatna Allah Subhanahu wa taala. Eta mah ku Allah teh urang teh bakal dibukakeun. Ieuna hijab urang teh nyaeta muka syafah ku Allah teh dibukakeun hijab urang teh ku Allah Subhanahu wa taala teh. Sanes muka hasapah nya. Muka syafah tah. Tah, la ayanun henteu aya naon, henteu aya paningali, teu aya soca. Naon ro'at anu ningal itu ain. Jadi sok kumaha lamun urang enak ningali sebuah pemandangan gitu nya, pemandangan anu naon, anu sae gitu. Pandangan urang teh wah terfokus ka dinya we gitu. Nya wala ainun ro'at teh gitu. Bolarah gitu kapungkur ningali kagantenganana Nabi Yusuf alaihi salam eta neme tacan saparuh-paruhna eta teh. Komo ningali anta syamsun anta badrun nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab eta Nabi Yusuf ge eta sapalih ka kasepana Kanjeng Rasul disangakeun ka Nabi Yusuf alaihi salam. Eta ge sakitu ningali mala ainun ro'at ku ningali ka kasepanana Nabi Yusuf, akhirna sadayana para permaisuri teh waktu saeta nuju keur Ratu Zulaiha teh geuningan naon? Terpleset sinaonana teh. Pananganana teh kunaon ku ayana eta peso ngan nya tah eta bakat ku indahna kasepna gitu nya urang geuna ningali pemandangan urang gitu pemandangan alam dunia ayeuna nya tah diteuteup disieup sareng sagarupina komo engke di mana dina surgana Allah Subhanahu wa taala mah nya Bu ya tah eta wala uzunun sareng teu aya naon cepil naon samiat anu naon nguping gitu nya tah eta
saking kunaonana Bu di surga mah bade hoyong-hoyong naon-hoyong naon ge tos manah tah manta ka dieuna wala khotoro ala qalbin bashar sareng henteu aya naon henteu kakertegeun eta perkara kana hatena eta jalma janten manah urang anak pas ngretegeun manah ibu atam sim kuring di lebet surga hoyong naon teh pas ieu teh tos aya naon jeleg di payuneun urang sadayana Bu ibu hoyong cimol jeleg aya tah arageung di dinya ibu hoyong alpukat hoyong naon aya Bu nya hoyong naon-naon ge benten sareng di alam dunia ayeuna di alam dunia mah upami urang hoyong beas teh ibu kasab heula nya eta naon teh nya kaserang heula kedah di tanur heula kedah di ramet heula teras jangkung kedah di arit heula digebug heula teras dipoe heula teras digiling janten we beas dina terasnya disangu nyebunya tapi dibubur leres tah janten dilebetkeun kana naon kana pat ieu kana patuangan urang sadayana lewat mulut tah upami di surga mah Bu moal capek Pak urang ngertegen sadayan dina manah ge hoyong-hoyong naon ge jeg aya dina surga mah nya eta benten sareng di alam dunia nya benten sareng di alam dunia mah keun wayahna di alam dunia mah tempat kacape di alam dunia mah wayahna keun di alam dunia cape nya tah eta hoyong naon ge aya punya matakeun dana mina alam dunia mah ad-dunya majroatul akhiro ari dunya mah tegasna ayeuna pepelakan kanggo akhirat urang enak mun melak anu sae insyaallah bakal kapenak saena engke nya upami urang melak naudzubillah anu awon mah engke bakal kapenak naonana kaawonan urang sadayana borah kitu proses gambaran urang selamat henteuna tos aya dina alam barzah pas ketika urang ditaros ku engke dua malaikat munkar wa nakir nya anu lima pertanyaan teh man robuka wa man nabiyuka wa man kiblatuka wa man ikhwanuka tah eta nya tah eta didinya sebagai gambaran mah lamun urang ayeuna kenging nikmat alam barzah alam kubur wah urang teh bakal salamet ka dituna tapi samulihna urang ayeuna disiksa di alam barzah di alam kubur teu apal kana pertanyaan anu lima wah atos urang teh kenging naon azab di alam kubur naudzubillah summa naudzubillah mantak eta gambaran mah nya tapi mualami di alam barzah ge dangke bakal terjadinya prosesna kiamat teh mantak ngarantosan Bu mantak ayeuna ti Nabi Adam alaihi salam sareng umatna sampai ka Kanjeng Rasul sareng umatna katampi anu pupus ayeuna ngantosan urang sadayana Bu nya termasuk ngantosan ke hancurna alam dunia ieu engke dihancurkeun nyata tegasna prosesna kiamat tuh geuningan urang teh di alam dunia teh teu lami geuningannya tuh bapa anu tuh ibu anu tuh geuningan dina pengumuman tuh dina WA tuh dina media sosial nya tereh ayeuna mah informasi-informasi teh nya duka kantenan we urang sadayana mudah-mudahan urang sadayana sing husnul khotimah ka canak iman sinarang Islam urang sadayana nya ta eta mugia abdi sadayana sing kalebetkeun janten hamba-hamba Allah anu solih solihah sadayana sing janten penduduk ahli surga amin ya Allah ya Rabbal alamin teras anu salajengna kola parantos ngadawuh saha Allahu ta'ala nyeta Gusti Allah subhanahu wa ta'ala ida hamma dimana-mana gaduh cita-cita ida hamma dimana-mana gaduh cita-cita
Ibu gaduh cita-cita, ibu gaduh tujuan, gaduh. Saha abdi nyaeta hamba kaula, saur Allah Subhanahu wa taala. Gaduh cita-cita teh kana naon? Bade nejak teh bihasanatin nyaeta kana midamel hiji kasayan. Bihasanatin kana midamel hiji kasayan. Ya. Teras eta kasayan teh kumaha, Bu? Walam ya'mal sareng henteu midamel eta abdi ha kana itu naon? Hasanah. Cik, ku Allah Subhanahu wa taala disratkeun antara pi henteu. Tah dina ieu keterangan katabtu jawabna, jawabna tina lapad idahamma. Katabdu maka nyatetkeun kaula anu agung, tegesna Allah marentahkeun ka malaikat naon? Anu tukang rokibnya. Ta eta malaikat rokib. Ha kana ieu naon? Hasanah lahu pikeun itu abdi, pikeun itu hamba kaula. Sabariji cina dituliskeunana ku malaikat rokib teh hasanatan kana hiji kasayan, kana hiji kaalusan. Kumaha cen lamun midamel pain amila maka lamun midamel eta abdi ha kana itu hasanah, kana itu kasayan, jawabna katabtu maka nuliskeun kaula anu agung ha kana ieu hasanah lahu pikeun itu abdi hamba kaula teh ya. Sabaraha cenah asro hasanatin kana 10 pirang-pirang kasayan. Tuh geningan ya Allah. Dugikeun ka mana saking ku bageuranana Allah Subhanahu wa taala teh ila sab'i mi'ati difin nepikeun ka 700 tikelan. Dugikeun ka 700 tikelan, Bu. 700 pahala tah ku Allah teh naon? Diganjarna teh. Dilipat gandakeun kalituna ku Allah. Wallahu yudhoiful liman yasha. Tah kadituna mah ku Allah teh nya. Tah ieu mah dina ketika urang bade neja, bade bercita-cita kana masalah kaalusan. Kumaha cenah samulihna mafhum holapahna samulihna? Wa ida hamma sareng di mana-mana bercita-cita anapi aya kahoyong itu saha abdi niat kitunya, niat kana naon? Bisayatin kana hiji naon? Kagorengan, kana hiji kaawonan. Teras kumaha? Walam ya'mal sareng henteu naon? Henteu midamel itu abdi ha kana itu sayiat, kana itu kagorengan. Cik, dituliskeun atapi henteu ku Gusti Allah teh lam aktub maka moal nuliskeun kaula nyaeta Allah marentahkeun ka malaikat atid nya pencatat amal goreng ha kana itu sayiat alaihi ka itu saha
kaitu abdi, kaitu hamba. Kumaha cenah lamun migawe? Pain amila, maka lamun migawe itu abdi, ha kana itu sayiat. Jawabna katabtuha, maka nuliskeun Allah anu agung nyaeta lewat malaikat atid, ha kana itu sayiat. Sabariji sayiatan wahidatan, kana hiji kagorengan, kana hiji kaawonan. Rawa parantos ngariwayatkeun hu kana ieu hadis saha asy-syaikhoni, nyaeta dua guru syaikhoni teh. An Abi Hurairata, katambi ti Abi Hurairah, nyaeta syaikhoni upami dina hadis mah nyaeta Imam Bukhari sinarang Imam Muslim. Upami dina tafsir syaikhoni teh nyaeta Syekh ya tafsir Jalalain, ya, Syekh Imam As-Suyuti nya. Nah, eta tadina ieu hadis mah netelakeun nyaeta Allah Subhanahu wa taala ngalipat gandakeun kasayan ka jalmi anu naon? Anu mukmin. Nya, nyaeta Allah Subhanahu wa taala ngalipat gandakeun pahala ka jalmi anu naon? Anu mukmin. Tah eta tadi dia bu leres hadisna teh mantak ikan langsung hadisna hadis naon ieu? Hadis sahih, ima hadis kudsi nya, hadis kudsi ieu mah aya hadis kudsi teh nyata hadis dauhan Allah Subhanahu wa taala anu dilungsurkeun diwahyukeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ieu mah henteu pelantara malaikat Jibril alaihissalam. Nya, mantak disebut hadis qudsi. Nya, langsung ieu mah. Nya, ta eta. Ieu teh berarti sifat bageurana Allah Subhanahu wa taala nya. Allah sifat Maha Rohman Maha Rohimna, Kang Pipih. Wa, ieu teh. Mantak Ya Rahman, Ya Rahim, ya, ya Malik, Ya Kudus, anu 89 daya. Sifat bagian Allah Subhanahu wa taala tah. Nyaeta ida hamma di mana-mana neja, di mana-mana bercita-cita urang bade ngalaksanakeun diri pribadi urang sadayana. Nya. Mantak anu disebat naon? Ngajam. Urang sok ngajam nya. Lamun teak mah urang ieu bade anu geun nya. Tah ngajam. Aya oge anu disebat niat. Upami niat mah naon? Kadituna kedah naon? Tah kedah qasdu syai'in muqtaronan bi fi'lihi. Jadi nejana hiji sesuatu teh hiji perkara bari dibarengan ku eta migawena eta perkara. Matak eta disebat niat. Aya oge anu disebat naon deui nya? Aya ngajam ieu hama imam berarti gaduh cita-cita saha abdi nyata hiji hamba insyaallah engke sonten simkuring bade ngawas ka al ihwan cek ibu teh cek simkuring teh ida hama di mana-mana bercita-cita gaduh kahoyong hiji hamba tegesna urang sadayana lah nya bihasanatin kan hiji kasayan ari ngawas saya teh saya ngawas ayeuna contoh bihasanatin kana hiji kasayaan tapi urang teh walam ya'mal ha sareng teu migawe kana eta naon hiji kasayaan teh urang teh naon teu cios ka mana ka Masjid Al Ihwan teh aikeun teh deuk
aya informasi lewat WA, lewat HP atampi telepon. Aya ke anu teu damang atampi aya nu pupus wargi teu janten. Tah ibu aya ku tadi tos niat dina manah urang bade ngalaksanakeun tolab ilmu bade ngaji teras urang henteu ka dieu ku sabab aya udur anu sanes eta kumaha ku Allah dicatekeun tapi henteu katab tu maka nyatetkeun kami anu agung tegesna Allah lewat malaikat atid pencatat amal kasayan lahu rokib, malaikat rokibnya pencatat amal kasayan tuh ibu teh bapak teh dicatat hasanatan kana hiji kasayan. Nah eta bu mata kasayan mah urang bade nejak bade naon ge sok niatan ku urang sadayana nya insyaallah insyaallah pami aya yuswa aya naon hoyong gitu nya tiasa silaturahmi tiasa ngawas tapi naon gitu nya tapi ngawas Quran ah pokona mah tiap-tiap perkara anu sae gitu nya baik sae menurut agama urang syariat agama Islam sae menurut pandangan agama atapi masyarakat nya tah eta urang teh tuh urang ku teu migawe na ge tos kenging pahala ganjaran hiji bu tah eta kumaha cenah lamun tea mah urang teh naon midamel kana eta kasayan nya da alhamdulillah nujuri neh henteu ka mana-mana alhamdulillah ngaos ka Al Ihwan haladir tah ibu teh sadayana bapa teh dicatat ku malaikat rokib teh nya eta asro hasanatin kana 10 pirang-pirang kasaean tuh jadi hiji dinaon dilipat gandakeun janten 10 pirang-pirang kasayan nya tah eta kalituna ku Allah ila matak ila nepikeun ka tuh ila kan bahasa ila nya matak dina jurumiyah kan ayanya aya ila lapan tah eta termasuk harap naon harpu jar wahalpul jari wahia min wa ila wa an wa ala wa fi wa ruba tawakkal nya tah eta tuh aremut keneh nya tah nujukur ku wajib mega punggurnya pajingan dodo pake jeung Mustofa sadayana lah guru-guru urang sadayana nya tuh nepikeun ka sab'i mi'ati dipin dugikeun ka 700 tikelan bu ku Allah dinaon dicatetkeunana pak ai kana kasayan tas urang midamel gitu nya urang midamel kadituna wallahu yudhaiful liman yasha sareng ari Gusti Allah yudhaifu eta bakal ngalipat gandakeun itu dat Allah liman pikeun jalma yasha anu dikersakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala tuh saking ku naon sifat Rahman sinang Rahimna Allah mah kitu nya jadi kana kasayan mah ku Allah teh leres dilipat gandakeun gitu nya tah itu kan urang mah sadayana anu disejat teh hoyong kenging rahmat sinareng magfirahna Allah termasuk hoyong kenging naon teh pahala nya kaditna kenging surga na Allah subhanahu wa ta'ala tah kumaha cenah upami urang ayana midamel kana hiji kagorengan di mana-mana urang migawe kana hiji naon kagorengan tapi eta kagorengan teh ku urang teu dinaon henteu dipidamel tapi name aya geus niat atampi ngaham gitu na dina manah urang teh ngajam gitu nya urang arek maok sampe cenah nya contohna teh geus niat tah aiteun teh pas bade sampe naik di naon dituar emut Allah ningalikeun ka urang sangkirang da usah saha kaditu teu aya kaditu aya kaditu aya aya di dinya saha
manya jurig. Nah, ningalikeun Allah teu cios tah bade maok sampeuna teh, Bu. Atapi urang arek mabok teh. Nya atapi naon ge ngalakukeun ka gorengan teh. Emot da ka Allah. Tah, cik dituliskeun teu. Walam ya'mal ha lam aktub ha alaihi. Tuh. Sarang henteu nuliskeun nya tah saha Allah Subhanahu wa taala teh lewat malaikat naon atidnya karena itu sayiat alahi pikeun itu jal jalma nya berarti naon Bu ai tadi urang mah bade mindamel kasayan heg henteu ngalaksanakeun ditulis dicatet ku Allah hiji kasayan komo urang niat ngajam teras urang midamel dicatet 10 kasayan kadituna ku Allah dilipat ganekeun 700 kasayan kadituna wallah yudo ipu limai yasa samulihna urang ayana tos niat tos ngajam bade midamel kana kaawonan ku Allah teh henteu dicatetkeun diri pribadi urang teh kana masalah kaawonan ai ku teu ngalaksanakeun mah kitu. Berarti sifat rahmanna rahimna Allah tah bagerana Allah ka makhlukna nya nah eta teras kumaha cenah fa in amilaha maka lamun tea mah naon migawe eta hamba teh eta hiji jalma teh kana itu sayiat ah urang jadikeun we melak sampe enon nuar sampe teh trek nya jeung sampeuna di ala engke naon urang di naon di beuleum cenah tah sampe batur tah kumaha cenah dicatetkeun teu dicatetkeun katab tuha sayiatan wahidatan tuh dituliskeunana ge Pak Bu nyaeta hiji kaawonan hiji kago kagorengan nya tah kitu nya tah eta hiji kaao kaawonan hiji kagorengan dugikeun ka dieu ngartos insyaallah ngartos cekap cekap parantos tabuh 5 langkung nya mugia sagarupi kasayan abdi sadayana sing dicatet ku Allah Subhanahu wa taala janten amal soleh kanggo pibekeleun abdi sadayana engke di alam kubur di alam akhirat abdi sadayana diselametkeun tina siksa api neraka dilebetkeun kana surga na Allah Subhanahu wa taala. Mangga urang tutup kuawasan hamdalah sinareng doa air majlis sinareng shalawat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqi mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli salim ala
sayyidina Muhammadin illadhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalnahu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.